Halo, sampurasun, wilujeng tepang deui sareng simkuring Edwin Rahmatullah di video pembelajaran bahasa Sunda. Dina dinten ayeuna urang sami-sami diajar perkawis mikaweruh aksara gede, khususna perkawis 14 kagunaan aksara gede atau 14 fungsi dari huruf kapital. Hayu urang sami-sami ngawitan. Anu kahiji digunakeun pikeun ngamimitian nulis ngaran jalma. Jadi yang pertama digunakan untuk memulai menulis nama orang. Contohnya Agus, Yusuf, Lina, Edwin Rahmatullah, Otto Iskandar Dinata. Teman-teman bisa perhatikan, semuanya ini diawali dengan huruf besar atau aksara gede. Anu kedua, digunakan pikeun ngamimitian nulis kalimah. Contohnya, bumi Lina sae, rumah Lina bagus, sapeda engkus awis, sepeda engkus mahal. Hayu urang nulis bahasa Sunda. Nah, teman-teman perhatikan, setiap awal kalimatnya ini menggunakan huruf kapital atau aksara gede. Nu katilu, dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji, gelar kahormatan, turunan, keagamaan, jeung sesebutan anu dituturkeun ku ngaran macapat atau juluk. Jadi intinya yang ketiga, ini dipakai untuk menuliskan huruf pertama dari gelar kehormatan, turunan, keagamaan, dan juga sesebutan atau julukan, ya. Nah, contohnya Raden Muhammad Hasan. Ini adalah nama gelar Raden, R-nya besar. Haji, H-nya besar, ya. Nabi Muhammad SAW, nah ini besar. Otto Iskandar Dinata katelah ku julukan si Jalak Harupat. Nah ini julukan si Jalak Harupat. Karena nama julukan maka diawali dengan huruf besar, ya. Anu keopat, dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji kecap anu aya patalina jeung hal-hal keagamaan. Jadi yang keempat, dipakai untuk menuliskan huruf pertama kata yang ada sangkut pautnya dengan masalah keagamaan. Contohnya Islam, Kristen, Buddha, Hindu, ataupun masalah kitab suci, misalkan Al-Quran, Injil, kemudian Weda, ya, dan lain-lain. Anu kalima, dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji ngaran kalungguhan atau jabatan jeung pangkat anu ditentukeun ku ngaran macakal. Jadi yang kelima dipakai untuk menuliskan huruf pertama dari nama sebuah jabatan atau pangkat, ya, yang diikuti dengan ngaran macakal itu nama yang berdiri sendiri atau mandiri. Contohnya Gubernur Jawa Barat. Nah ini ya gubernur, Bupati Cianjur, Rektor UPI, Insinyur Juanda. Ya, ini nama sebuah jabatan. Anu kagenep digunakeun pikeun ngamimitian nulis ngaran tempat. Jadi digunakan untuk memulai nama sebuah tempat. Contohnya, Mamat ulin ke Jakarta. Nah, Mamat dia main ke Jakarta. Jakarta nama sebuah tempat, J besar. Pak Anto angkat ke Bandung. Pak Anto berangkat pergi ke Bandung. Ini Pak Anto pergi ke Bandung. Bandung nama tempat, B-nya B besar. Nana meser buku di toko Maribaya. Nana membeli buku di toko Maribaya. Nah, ini nama sebuah tempat, M-nya besar. Gedung Sate pernah di Jalan Diponegoro. Gedung Sate ini ada di Jalan Diponegoro. Nah, Gedung Sate nama sebuah tempat, ya, besar. Jalan Diponegoro ini pun nama sebuah tempat, maka huruf besar, ya. Jalan Diponegoro ini nama sebuah tempat. Anu katujuh, dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji ngaran macakal dina geografi. Anu katujuh, nah ini dipakai untuk menuliskan huruf pertama dari sebuah nama dalam istilah geografi. Nah, contohnya Gunung Galunggung, ya, Gunung Galunggung, Walungan Cihaliwung, Walungan itu sungai, Sungai Cihaliwung, ya. Selat Sunda, Laut Jawa, Situ Ciburuy, jeung sajabana. Anu kadalapan, dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji ngaran taun, bulan, poe, hari raya, jeung kajadian sejarah. Jadi anu kadalapan dipakai untuk menuliskan nama tahun, bulan, hari, hari raya ataupun kejadian sejarah. Contohnya, tahun Hijriah, tahun Masehi, sebuah tahun, ya. Bulan Januari, bulan Februari, bulan Maret jeung sajabana ini pun nama sebuah bulan, maka dimulai dengan huruf besar. Poe Jumaah, poe Senin, poe Salasa, ini nama-nama hari. Nama-nama hari harus menggunakan huruf besar. Poe Lebaran, ini pun hari raya. Hari raya dia huruf besar. Proklamasi kemerdekaan, ini nama kejadian bersejarah, maka hurufnya huruf besar ya. Anu kasalapan dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji ngaran resmi badan, lembaga pemerintahan, katatanegaraan, jeung ngaran dokumen resmi. Jadi nama badan resmi, lembaga pemerintahan, ketatanegaraan ataupun dokumen-dokumen resmi negara. Contohnya, Departemen Sosial, Perpustakaan Nasional, Kerajaan Pajajaran, Undang-Undang Dasar 1945. Anu ka-10 dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji ngaran bangsa, seler bangsa, jeung basa. Jadi dipakai untuk menuliskan huruf pertama dari nama sebuah bangsa, suku bangsa ataupun bahasa ya. Contohnya bangsa Indonesia, urang Sunda, orang Sunda, urang Batak, urang Jawa, jeung sajabana. Kemudian bahasa, bahasa Arab, bahasa Arab, bahasa Sunda, bahasa Inggris jeung sajabana ya. Anu ka-11 dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji ngaran buku, majalah, surat kabar jeung judul karangan. Jadi yang ke-11 untuk menuliskan huruf pertama dari nama sebuah buku, majalah, surat kabar ataupun judul karangan. Contoh, kuring resep pisan maca Dukun Lepus karya Ahmad Bakri. Nah, Dukun Lepus ini nama sebuah bacaan, maka huruf besar. Abdullah Mustafa manehna nulis dina majalah Mangle. Nah, majalah Mangle ini nama sebuah majalah. Saha anu nulis artikel sawer teh? Ini nama sebuah artikel ya. Anu ka-12 dipake pikeun nuliskeun singgetan gelar jeung sesebutan. Dipakai untuk menuliskan singkatan gelar ya dan juga sesebutan. Contohnya doktor, profesor, saderek. Saderek ini saudara ya, saudara, jadi saderek menggunakan huruf besar. 13 dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji kecap anu nuduhkeun pancakaki atau istilah kekeluargaan ya, anu dipake pikeun ganti kecap sulur atau sebutan. Jadi ini istilah kekeluargaan. Contohnya, iraha bapa angkat di bumi. Nah, iraha bapa. Jadi untuk kata ganti dari seseorang, bapak ya, bapak ya. Kumaha damang ma. Nah, bagaimana kabarnya, sehat ma? Ini untuk ke emak, ibu, seperti itu. Serat saderek tos katampi. Surat dari saudara sudah diterima. Saderek saudara ya. Jadi ini istilah-istilah atau sesebutan. Ini pun harus huruf besar. 14 dipake pikeun nuliskeun aksara kahiji dina awal kalimah cutatan langsung. 14 dipakai untuk menuliskan huruf pertama pada awal kalimat dari cutatan langsung, kutipan langsung. Kutipan langsung. Contohnya, cek Dudung, isukan di sekolah aya ulangan bahasa Sunda. Nah, ini ya, ini adalah kutipan. Kutipan percakapan. Manehna nanya, kunaon budak teh ceurik wae? Dia bertanya, kenapa anak itu menangis terus? Cik pangmeulikeun tarasi. Nah, cik tong dong beliin terasi. Cek indungna, kata ibunya. Nah, setiap cuitan kalimah langsung ini ya, kalimah langsung ini dimulai dengan huruf besar. Rupina cekap sakitu penjelasan ti abdi, hapunten tina segala kakiranganana. Hatur nuhun.